Aja ke kapal aja bila terpelaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Puji kali syukur disangakeun ka Allah. Shalawat salam mudah-mudahan salamina dilimpahkeun ka junjungan alam habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kulawargina para sahabat-sahabatna, para tabi'in-tabi'inna. Salajengna ngahaturkeun rebunuhun laksa ketika ginahan dina sonten ieu kagunturan madu. Kabanjiran nyan putih dari pausna kuayana sumping rombongan Hamidah Wahidah sekarang IMG di Cianjur upami gaduh kacamata hakikat mawah yaitu anugerahan luar biasa nyarana rahmat dan berkah kanggo anu araya di dieu mudah-mudahan bae samulihna di dieu oke sami-sami pancen sadayana nyana magfirah Allah amin nyana keberkahan kamanfaatan dina sagala rupi aspek kehidupannya. Ngaturkeun hun eta kana kasumpinganana mudah-mudahan blessing. Janten catatan bahwa urang sadayana laras-laras satu hati dina perjuangan. Salajengna tuh pamaksadan sadayana sumping di Cianjur sejak silaturahmi kakulawargi di pesantren di dieu cimkuring khususna pada nampi karena silaturahmi. Mudah-mudahan naon anu dijanjikeun ku Allah malampungan rasulna dina berkah silaturahmi dipaparinkeun ka urang sadaya di antawisna ziyadah fil umri kami yuswa bari dina ibadah Allah kadua basku rizki jantan jemar rizki nomor katilu dikenang jasa insyaallah jalmi rajin silaturahmi bakal dikenang jasa nasana usparantas pupus man aroda ayub sato pirizki wa yunsa api atari wa yunta api atari tepenten atarete etanana tapak lacakna selalu dikenang dikenang kaliasi rohim sejabi teta mudah-mudahan berkah silaturahmi urang dipaparin keamanan ketentraman sehingga hirup kumbu dina rangka naon gitu teh ngamanfaatkeun ilmu ngamakmurkeun lemur mudah-mudahan aya dina keamanan ketentraman sesuai sareng naon nu didaukeun ku rasul silaturahmi yazid nafil ahmar wa yaqina masori asu yu'amirna diyar di atawin aya yu'amirna diyar dina silaturahmi teh tiasa ngaramekeun perkampungan dina artos interaksi sosial di antara umat benten tiasa terjalin kalawan nah, saya mengiputus silaturahmi dah seperti di daerah konflik satu sama lain perantau saling curiga daya rasa percaya keluar boro-boro rame perkampungan keluar ke terus siun dilemak dihantui
untuk ketakutan. Tapi kami terjalin silaturahmi, insya Allah. Rame bentar. Oke, silaturahmi itu wayakin nama sore asu biasa ngajagi dina maut mengenaskan. Jadi nurajin silaturahmi, ku Allah bakal dipaparin maut wajar lah. Mau dipaparin maut mengenaskan. Wayakin masori asu teh maut sifatna mengenaskan. Mudah-mudahan naon janji-janji nu masuci ngalangkungan lisan rasulna tina faidah sinar keberkahan romi paparin para nyang yuswa dari tariasa ibadah jalma rezeki mudah-mudahannya. Atu salah jengna penten. Ya, doakan. Mudah-mudahan daya kebanggaan jeng kabingah ada di para alumni pondok pesantren Mutiara, kecuali upami ke kuping manfaat ilmuna gitu. Manfaat ilmuna seueur masyarakat memiliki kenana itu pingahna luar biasa, lebih-lebih daripada naon-naon cek paripaosna kajenteng ekonomi nama cukup untuk lebih gitu, tapi pengen buka kuping kemanfaatan ilmuna luar biasa itu bisa daripada harta kekayaan anak melimpah tapi ilmuna kakubur kirang bingung kitabnya ngampih kapara kebuka-buka karena sibuk bisnis kirang bingung tapi pameka kuping kemanfaatan anak masyarakatna meriogi ke jadwalna sibuk waktos-waktosna makmur pingahna luar tada teuing bahagiana almarhum penten di alam barzah lantaran bisnis ilmu kema kos bisnis multi level semakin banyak jaringan tentu semakin banyak bonus nu kadampi pelaku pertama. Mudah-mudahan sakali deui sadaya nasi dipaparin keberkahan kamanfaatan. Atuh banten salit ayeuna sakedap di sasi Ramadan rupina mudah-mudahan orang sana keng pengapunten masjidnya dijagi diraksi aku Allah dina segala rupi hal-hal anu untuk diharapkan dina kasih Ramadan ieu. Sambut kumana masing-masing hadirkan naon kautamian katumayan sasi Ramadan dihadirkan dina mana emut-emut naon pidawuh Rasul diantawisna man pariha biduhuri Ramadan aromallahu jasadahu ala niron seure keterangan-keterangan anu patali sinareng eta penta. Kemudian hari Ramadan teh saum di sasi Ramadan teh nisbu sobri setengah tina kasabaran. Yakuma pidawu Rasul asaum nisbu sobri. Sedangkan pahala nu dibaparinkeun ka jalmi sabar itu tanpa batasan. Tanpa aya batasan hitungan anu tangtos.
Innama yuwafas sabiruna ajrohum bigori hisab. Jalma nu sabar bakal dibeparin pahalana tanpa perhitungan, kawas dibere cek tanpa aya nominasi harga nilai uang sabaraha nu dipaparinkeun. Mun ditanya sabaraha, ah keri eusiane kumaha karep 10.000 tuh mun akeun. Nah, sapertosna kitu. Sakapalaena nya. Innama yuwafasalu. Janten insyaallah pami urang ngahadirkeun naon paidah-paidah oge kautamaan-kautamaan oge dina sasi Ramadan. Urang aya di ambang pintu Ramadan insyaallah bakal aya rasa bingah dina mana ku hadirna bulan Ramadan. Diharapkeun ku bingahna naon nu dipaparin nu janjikeun ku Rasul harramallahu jasadahu ala niron pantun dipaparin kita urang. Salajengna penten dina sasi menjelang sasi Ramadan ayeuna upaya di dieu alhamdulillah di terus dikawitan penten amina teh diklat usuludin diri tu oge penten dianjur semarakan semarakan sadaya anasing semarak ajarkeun akidah ahlus sunnah wal jamaah sesuai sinareng naon anu di anu urang sadayana penten ayeuna waktosna pisan pan momen anu sae kalawan niatan penten mempertahankan akidah ahlus sunnah sesuai sareng amanatnya amanat alumni di almarhum pertahankan akidah ahlus sunnah wal jamaah nawang kedayeuna penten seueur serangan-serangan di pihak luar baheula mangadengi Wahabi teh sanjauhkeun Mu'tazilah Syiah akhirnya mah guys dipipir aya baheula mah Syiah teh ngabayangkeun Syiah teh asosiasi pikiran teh ka Iran Syiah aya Syiah Imamiyah aya Syiah jadi ya baheula mah emutan teh di Iran we kitu pikiran teh di Iran tahun 70-an mah kitu. Nah ayeuna mah tahu-tahu geus dipipireun aya di NU nya malahan Sapali. Nyelinap gitu infiltrasi kamu ngaruksak ngaruksak naon organisasi nu dibangga-bangga sebagai ahli sunnah kadang-kadang musuh tadinya tak waktosna orang peten ayeuna mempertahankan sekemampuan mungkin insyaallah kalbet kana jihad insyaallah di dieu nawe diperbanyak dina persetatan akidah dinana kepada sadaya ka ditangkep dina abdi bitu teh aya teh mun senen nya abdi pesan 200 nya teh bitu aya cen naon bae tong pentennya anu macam-macam lah di dia di segala rupa dah di kawin kipatul awam teras alkori dan terbahia alasan kebagian kori terbahia itu penten biasa dudukin lah momen iya dan tenken momen luar biasa Allahumma shalli wa sallim. Amin. Alhamdulillah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sulthanik. Allahumma barik lana wa li jami'i auladina wa talamidina wa tilmidatina waj'alna wa iyyakum minal ulama'il amin wa imamil muttaqin.
sholihin qa'ina lillahi wa li rasulih. Allahumma rfa darajatina wa qawwil a'marana fi ibadatik wa hassin ahlaqana wa si arzaqana wa habib lana nasa ajma'in wa taba'adil adawata min bani adam. Allahumma rzuqna mutma'innatal qulubi dzikrika wassakinata layyin. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa awladina wa ma'ahidina wa madarisatina wa masajidina wa amwalina wa jami'i ma'ataitana. Allahumma ja'alna syakirin. Allahumma ja'alna syakirin. Allahumma ja'alna syakirin li jami'i ni'matika wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka, Allahumma inna na'udzubika min jahil bala wa darqis saqa wa su'il qadha wa syamatatil a'da. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wa al-afaka wa al-ghina. Allahumma aksimna min khasyatika ma tabulu bihi bainana wa baina maksiatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu alaina bihi masahibat dunya. Wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma ahyaitana, waj'al kul waritha minna waj'al sa'rana ala ma zalamana, wa ansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagu ilmina, wa la tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.